di atas ngeunah mah. Yuhu. Idi huhu ngeunah geningan. Di mana urang lagu gue kebiakan suara hati corona naon corona corona naon corona corona naon corona. Aduh, naon corona, ing kolor, na jero celana, kok robet, na jero celana, acelanya. Sian lah, kok corona. Kok robet, na jero celana. Iya. Sip.